101 kali. 101 kali. 101. Boleh disobanya, dicoba teknis saya dicoba. Eta Pak sim abdi muka dina kitab Hikayat Para Aulia. Syekh Ahmad eta boga putra 5 jadi wali kabeh. Syekh Ahmad boga putrana 5 jadi wali kabeh. Eta carana gitu tadi. Salat sunat hajat, baca sholawat 500, baca dzikir 2000, alam nasrah 101 kali dibaca, dipraktekkan ku Haji Kusari. Cobaan sudah dicoba begitu coba. Kabur iya kadi. Dibuka kan ari halal iya muka beuteung di ari awe halal di kamar mah. Dibuka dicekel pusurna bismillahirrahmanirrahim, baca bismillah, baca alam nasrah, baca sholawat. Begitu maca sholawat ngantuk anu sabeula anu dicekelan geus kerek. Salah. Waduh kerek. Sedangkan can nangis. Begitu dibaca digentikan karena la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Haji Kusari sambil nunutan ngantuk lantaran 2000 baca la ilaha illallah maca tasbih. Make tasbih dah bisa salah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai nunutan begitu lilir nu sabeulah hei Pak cenah salah eta mah. Nu eta mah belah handap ari puseur mah di luhur. Jadi Turun. jadi sekuat jadi anak soleh. Allah. Ada dipraktekan masih keramil anu mujana keramil ada praktekan anak eta solusina gampang. Insyaallah jadi anak soleh. Imam Ahmad eta boga putrana 5 jadi wali kutub kabeh gitu. Wali kutub kabeh. Beda. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka muliakanlah anakmu. Mudah-mudahan putra daripada Bapak Warno oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan anak yang salih, yang bermanfaat bagi kedua orang tua, tetangga, kerabat dekat, kerabat jauh, yang yad'ulah nantinya, yang mendoakan kepada ibu bapaknya. Orang yang anak yang soleh itu yang yad'ulah. Maka istilah bahasa sati dikatakan yad'ulah, yang mendoakan. Bukan orang yang pintar, anak itu yang punya ilmu. Bukan yang banyak ilmunya, tapi yang yad'ulah, yang mendoakan kepada orang tuanya. Insya Allah. Baik yad'ulah itu, doa itu bukan berarti Allahumma gfir lahu, Allahumma gfir laha, Allahumma gfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bukan itu aja. Yad'ulah, ada doa yang batiniah, ada doa yang lahiriah. Doa yang lahiriah misalkan bisa membantu orang tuanya. Ya kadang-kadang makana putra iya ulah dibeda-beda. Ulah dibeda-beda. Oh ya cenah anak ieu mah nakal, ieu mah anak badung, ieu mah anak anu soleh. Anak anu soleh mah libere loba, bemere nage anu badung mah teh dibere. Suatu saat anu badung eta anu bakal bantu ka orang tuana. Justru anak yang durjana itu suatu saat akan membantu orang tuanya. Insya Allah. Itulah termasuk yad'ulah. Maka jangan diwilah-wilah, ulah dibeda-beda. Boga anak ieu dipilih, dikasih. Coba anu anak badung-badung baegenan kolot muriang mah insya Allah dipangku, meureun dibawa ke rumah sakit. Eta anak. Maka ulah ningali bageun anak. Maka insya Allah matematika
Al-Quran. Nabi Nuh alaihi salatu wasalam punya anak Kan'an tidak beriman. Kenapa? Karena ibunya Kan'an itu tidak beriman dan ibunya Kan'an itu tidak solihah. Maka jangan harap kalau ibunya tidak solihah, anaknya mau solih. Kenapa? Karena bapaknya Nabi Nuh, ulul azmi, orang yang paling lama di dunia. Pangkolota Nabi Nuh mah 950 tahun, Nabi Adam kur 930 tahun. Tapi Nabi Nuh 950 tahun usianya. Jadi hebul kene Nabi Nuh 1000 ya. Ayat sebagian catatan mah Nabi Nuh mah satu milenium atau 1000 tahun. Wa'ilah namanya istri Nabi Nuh tidak solihah. Sebagai dorna, sebagai kumbayana atau sebagai cukong. Itu germo. Kalau bahasa itu germo ya. Germo. Ya untuk merekrut lonte-lonte. Apa itu lonte? Itu bahasa-bahasa budak lapangan. Mengikuti cabe-cabe gitulah. Sampai datang ada orang yang ganteng, ada orang yang cakep, ada orang yang cantik. Itu harus daftar sama istrinya Nabi Nuh alaihi salatu wasallam. Padahal suaminya Nabi, istrinya non muslim alias itu Islam kafirin. Maka putrana Kan'an lain jalma anu iman tapi kafir gara-gara ibuna. Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bapakna pembikin berhala, pati ajar namanya, tapi ibunya solihah, akan lahirlah putra sebagai Khalilullah dan ulul azmi, namanya Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Gara-gara ibunya yang solihah, bapaknya pun tidak solih, tapi Nabi Ibrahim lahir dari ibu yang solihah, jadilah Nabi. Ada yang dari yang ibunya yang solih, ibunya yang solihah, bapaknya yang salih. Aminah binti Wahab, Abdullah bin Abdul Muthalib, istri yang salih, bapak yang solih, ibu yang solih, lahir keturunan daripada yang solih, yang solihah, Habibana wa Nabiyyana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah ini daripada Ibu Marhamah dan Bapak Warno ini, ibu yang soleh, bapak yang soleh, sedua Islam. Insya Allah mudah-mudahan anaknya yang menjadi anak yang soleh. Amin. Amin. Lanjut. Ya Mang Marno, sabar jam iri di bere jatana tadi ngobrol-ngobrol setengah jam bae Mang Marno, setengah jam bae 30 menit. Kalau lebih daripada 30 menit lain lagi kata saya gitu Mang Marno. Japuk beras japuk BH. Sejam. Karena acaranya mendadak, kalau lebih daripada 30 menit lain deh urusan ke mana? Lain deh. Bapak Ibu yang dirahmati as'adakumullah. Oleh karena itu kita muliakan anak insya Allah. Dari dua cerminan, dari tiga cerminan itu, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti menjadi anak yang soleh itu bukan daripada keturunan. Jangan bilang ini dari anak kiai, ini ibunya ustadzah, anaknya bagus. Tidak. Bapaknya Nabi, anaknya Kan'an tidak iman, maka bukanlah keturunan untuk menjadi anak yang soleh dan solihah. Lah, cenah keturunan kami macam ieu mah lain ajengan, lain kiai, lain ustaz. Lain ustaz. Ulah nyebut ustaz. Banyak ustaz. Pakai dal. Ustad. Pakai dal jeung pakai za. Sing hati. Itu lamun
lantaran lolobana kuari anu makena make ustad Tad dong. gitu. Bedakeun ulah artina ustad. Jakeun. Lamun ustaz adalah guru, sebagai guru anu digurukan maksudna lain hiji bae lain loba muridna bae. Lamun man ta'allama ilman harfan wahidan fahuwa ustadu. Siapapun orang yang mengajarkan sehingga dia bisa satu huruf adalah gurumu. Tapi kalau ustad itu bukan guru namanya. Apa artinya? Ustad buaya darat. Mana itu ustad? Artinya buaya darat atau bayawa? Bayawa. Maka loba kuari ustad anu kadong bayawa. Paham? Kalau disebut ustad gitu, namun dia sebodoh. Terus sepi disebut ustad. Justru berat. Gitu. Maka sekali jelema aya 100 ngomong bayawak jadi ustad bayawak. Nyosor be terus nyosor. Gitu. Bapak kan ayeuna mah ustad nyosor. Itu akhirnya dengar di ilmuna dalil karek bisa boga dua, hadis boga dua, geus aya jadi sebut ustad. Kadang-kadang lamun diupamana urang di bejaan, kadang-kadang di bejaan ulah gitu ustad, gitu bade eta. Ih cenah kumaha cek aing bae aing boga guru ieu. Kituan kuari mah muridna. Jadi padahal mah guru mah magahan bener tapi manehanana boga guru deui. Padahal bener lamun ngadengikeunana manehna guruna keur bener-bener magahan manehna nunutan. PS salah denge seperti ini aya ustad ngomong ke seguruna kayak gitu, ibu bapak kulantaran urang wetan bahasa lemes nomor ka-4 fardu wudu eta ngusap sirah anu leutik kadang ku nini naon cenah eta ustad dari mana urang eta nomor ka-4 fardu wudu eta ngusap sirah anu leutik nu atuh kono apa bah bener salah bah bener cara ngusap sirah saleutik itu tadi mah nerangkeunana ngusap sirah anu leutik jadi megang kepala yang kecil di siaran Bapak Kolot kami kalau wudu berarti orang cenah wudu eta berarti tiap wudu eta orang salah kurang gitu. Ustad tadi nerangkeun ngalawudu nomor ka-4 eta ngusap atau nyekel sirah anu leutik. Ya salah denge. Makana ngajina istilah mah naon nunutan teh ngaji nunutan malah cek bahasa Inggrisna incline in cekak ngapalkeun ya. Itu bahasa Inggris ngacak eta. Bahasa orang Citebu mah ngacak. Cek bahasa Inggrisna incline in cekak. Pak Ibu yang dirahmati Allah. Jadi jadi naonlah anu loba ilmuna tapi itu jadi putra anu soleh. Mudah-mudahan urang sadayana nu hadir ieu. Maka keturunan eta ulah jadi sandaran. Ulah jadi sandaran keturunan bahwa keturunan akan menjamin keturunan yang bagus. Tuh. Itu anak ulangnya. Untuk jadi keturunan yang bagus. Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Hakam, jeung Abu Nulai. Abu Gosok ya. Dari Abu Thalib, Abdul Muthalib, maka Pak lamun akrimu auladakum wa asinu adabau, insyaallah akan mencetak generasi-generasi yang menyinari keluarganya, akan menghantarkan anaknya walaupun ilmunya tidak seberapa, tapi insyaallah anak yang soleh itu akan menghantarkan kedua orang tuanya ke surganya Allah. Maka di dalam surga ada dikatakan pintu itu namanya pintu faroh. Bagi orang tua yang membanggakan anaknya, yang membahagiakan anaknya,
satu hari melangkahkan kali keluar dari rumah, yahruju min baitihi lillah likasbihi, bikin kasabna, keluar dari rumah melangkahkan kaki untuk kasab menafkahkan anak dan istri kita, akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah termasuk jihad fisabilillah. Ulah dikira makanya orang keluar eta ulah asal-asalan keluar ti imah, tinggal ngomong baik Allah, ya Allah kami ieu erek kasab pikeun nganapakahan anak pamajikan. Cek Nabi di mana-mana eta jalma lempang ti imahna lillah karena Allah pikeun nganapakahan anakna, maka dimasukkan surga na pintu paroh. Karena ngabagiakeun anakna, ieu karek ngabahagiakeun. Encan lain-lain gitu. Lamun loba teuing ieu ngantuk gitu ngacingna. Ditambah hujan gitu nya. Ditambah hujan iya ada kopi keburu tiis mah Pak, silakan Pak. Anu can ngopi-ngopi. Santai-santai bae kita ge. Ngobrol ek ngopi-ngopi heula, ek sare-sare heula, ek balik-balik heula cenah. Silakan. Tabu mesti. Ya. Lulus ini. Kedua, wa akiu ahsinu adab ka tetangga urang tetangga, contohan ke orang tuanya. Jadi contohan ke orang tuanya insyaallah sehebat apapun jelema, sebagus apapun ilmunya, sehebat apapun karakternya, sehebat apapun pangkatnya, tapi tidak punya akhlak, insyaallah tidak akan punya akhlak. Ibadah urang mah jelas-jelas teu bagus. Pak, Ibu, orang yang melaksanakan sholat rutin, ibadah sholat tiap hari di awal waktu, berjamaah tiap hari di awal waktu, itu tidak baik. Orang yang melaksanakan puasa di bulan Ramadan 1 bulan penuh, itu tidak baik. Orang yang melaksanakan sodakoh, tentu sodakoh zakat yang dihalalkan oleh Allah yang baik, zakat itu tidak baik. Sholatnya tidak kelewatan, tahajudnya tiap malam, duhanya tiap pagi, Senin Kamisnya, itu tidak baik. Kalau kita sama tetangga masih saling bermusuhan, paham? Ayo di dia tetangga masih musuhan. Hebatna sholatna hebat, puasana hebat, zakatna hebat, tahajudna hebat. Bagus lamun masih kene saling memusuhan jeung tetangga mah. Itu nabi lecek si Haji Kusairi. Buka dina Al-Qur'an, la yu'minu teu dianggap iman. Ahadukum ayyuhibu zarati anggap jalma nu iman, beda jeung salat. La salata li masjidi illa fil masjid, la salata li jaridil masjid illa fil masjid. Itu la salata mah itu bahasana fi'il madi. Salata lamun la yu'minu la bahasana ge itu dinafil had wal istiqbal. Itu mencakup waktu sekarang wal istiqbal dan akan datang. Sama sekali itu disebut jalma imam, sholat dah hebat, haji nah hebat, puasa nah hebat, zakat dah hebat, segala amal hebat, tapi masih jeung tetangga masih kene pasea. Maka jaga Mang Marno anak orang ieu supaya dididik akhlak jeung tetangga. Ya minimal jeung tetangga sakasur lah gitu. Minimal jeung tetangga sakasur ulah pasea. Sadatak sadapur impet terus. Itu bagus ibadah orang temu bazir. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu zarahu. Tadi disebut jalma iman lamun kecuali jalma iman eta mika resep saling maaf, saling ayeman, saling dorong jeung tetangga, eta disebut jalma iman. Tapi hatta yuhibbali ahli jarihi itu bahasa lain. Yu'minu iya fi'il mudhari lamun cek bahasa santi la linafil hal wal istiqbal. Maka bisi hade bisi aya urang dieu. Maka urang mengaji nage urang ngarti teu Pak? Ngarti teu? Henteu ngarti teu?
ngarti teu ngarti dengekeun bae lah. Ngarti teu ngarti dengekeun bae, ngomong bae anu ngocoblak bae gitu, ngarti teu ngarti dengekeun bae. Kitu urang ek ngarti teu ngarti daek kukumpulan, nu penting mah daek ngahiji. Itu daek ngahiji. Saya sakit, ngaranna sakit, aya sakit mah budak, hampir. Aya basiri. Sakit di waktu meninggal dunia, begitu innalillahi wa inna ilaihi ditanya di kuburan, man rabbuka, sakit man rabbuka, rombongan. Wa man nabiyyuka, sakit saha nabi anjeun, rombongan. Wa madinuka, siapa nabimu, sakit, rombongan. Padahal mah tinggal ngomong besok dibaca salat Allahumma sholli ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam teu bisa, sakit rombongan. Ditanya deui ku malaikat munkar, sakit wa ma qiblatuka, kamana nya hareup anjeun dina waktu salat sapoe sapenting 5 waktu, rombongan. Capek-capek. Ditanya deui waman ikhwanuka, saha dulur-dulur anjeun, sakit kapan urang mah jawabana ikhwani muslimuna wal mu'minuna ikhwani, dulur jalma Islam jalma mukmin eta dulur kaula, ieu mah kisabi rombongan. Malaikat munkar jeung nakir bingung, kurang ajar cenah ieu aya jelema Gusti ngaranna sakit ditanya rombongan bae. Ditanya dauhan Allah, munkar nakir, coba tanya rombongan saha? Oh, rombongan pengajian saha? Pengajian si Abdul Qadir Zailani, kaula teh pernah ngadenge. Geus ulah ditanya deui cenah eta mah. Ya dukhulu dal jannah, asupkeun bae kana surga lantaran rombongan si Abdul Qadir Zailani. Rombongan bae. Maka urang ngarti teu ngarti, kumpulan di tempat, urang termasuk isok hadarat ka Syekh Abdul Qadir Jailani dina silsilah ge. Geus bae urang kumpul di dieu ngaji itu rombongan bae. Gitunya. Ditanya rombongan, mudah-mudahan rombongan di dunia sampai urang ngahiji di akhirat, rombongan menang ridho Allah Subhanahu wa taala, jadi rombongan dina surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, rupana cukup sekieu bae lah kamarna. Hitung-hitung idholus surur bikin kamarna sekeluarga besar. Mohon maaf bila mana ada kesalahan kealpaan baik di dalam tutur kata atau bahasa, bisi aya nyugak, aya nyegok gitunya, anu nyentuh gitu, anu katonjok gitu, hampura bae cek tadi ge ari dadakan masagala rupana kita kurang ceplak-ceplok dadakan iya itu para pasalan nyuwunkeun dimaaf sareng dihapunten, anu salah tina kabodohan saya abdi, anu leres hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mukatu.